Terasan dina manah napinuh pucang saya hariwang itu kaya anak naleng-neng gera gede gera jangkung gera sakola nujulu gera mulang tarima ka inung inung nuka kanung salapan bulan melenung tapi inung hantu punung dagus takdir tinu agung sanajan nyerina kalangkung-langkung rajun inung rungs, oh, anak rungsing inung tara iya pusing gara lagi itu gimana? Tidak imang oge Neleng-neng-tet. Neleng-neng-tet. Gara resep kerumeng-tet. Montong di papatahan terbalik. Siapa, gek? Terbalik.
Dah tekur di papatahan kalau kita patut gigi-giginya kau sorangan. Dari sudah di kata bintang ku etana na sering ngalamun dari talamun tumtumnya ungkul. Oh, kan. Iya. Iya. Ada. Mudah-mudahan wae si naga pala corna bisa dipaehan ujabar tutuka. Mudah-mudahan kasep. Supaya aya kita aya orai panya. Iya. Orai teu godor gede ka dieu naga. Tong asa-asa deui cocok we. Anona. Tegia ku hidup. Kanten tong bujang hina naga sagede jangkrik sana jan naga sagede bulut oge tosiul baru karena murin naga teh sagede bulut baru karena cacing ya naga teh baru karena naga teh tinggi aduh ampun penasok di bawah nekir. Cing, kapan dia teh ngawayang teh di TPI? Titinggi, hok bahasa Indonesia aku, taeta. Kayak bahasa Sunda aku, ndak orang Sunda teh kudu ngerti. Oh, taeta. Satu rumah raya musuh guna panjang teh luhur. Aingaran lemur jengaran sato teh bisa di Indonesia aku. Itu udah loba geuningan anu jiji ka Jakarta ning lemur oge di Indonesia ku nya pada kenteti air bambu iket naon air bambu iket teh ciawi tali maksudna mah Gusti naga Allahu Akbar. Den, waduh. Wah, juga ne widadari datang tong loba-loba ting besi siunun ah mangga inge prama jor subaraba sinaga poloco tehir ni. Wah, di hujanan gitu. Atawa gara-gara widadari rek datang pantes nate hoho ngajingjing payung di tiung kulantang. Ya. Tahu maksudnya gitu. Waktu jero payung teh dibukakeun teh bugis mah.
Oh, maksudnya eta, maksudnya. Barang terai teh dibuka pun eta turup payung teh bila tunggung pun. Tului weh dihanap nanti ayah puyung ketos, eh? Puyung ketos. Alah, palang siang ini dulu. Alah, mudah-mudahan yang tidak tadi ngandung awal. Ya, moga-moga awal kusti. Ya. Noa, kena tak budak dek kepala Laura ingat lah. Manusia gede gitu dulu. Ya, untuk cuman kuntul pula dicuci gitu lololan. Oh. Anu hiji deui mah jiga engang. Jor Suprabo. Suprabo. Dewa dewa saksia urang geus jeung aing da gapolocona. Nah, cece amatir gimana ya? Bukur ngabrik itu. Ayah syora bunuh ngajelengeng ka indah culiaing ka denge. Naka polocot sok sya ulang gelut yang lain. Nah, syada syora si saswa. Oh, syada syora si usir. Syaha. Ulang gelusia naga pelocot yang ulang ulang gelusia kurangan yeee wai ai ai dulu itu anak widadari mencar berulin baru dulu itu hei jalu mana teh jalu lebih kangna ulang teh lalakina sok sia ngaranna saha jalu ngaran Ulajabang Tutuka ari tuang ibu tuang ibu teh ibu ai bapak kanjeng nama ulu urang mana ujang teh urang ulin wah urang beut jeung ai abang bebenyit ya wanya anak dewa yuk anak dewa yuk cik kadiu kasep kadiu siap kadiu kadiu ulang gelu gelu ketau hihihi muni kasep dulu yuk daik dikuput ku abah ulang aja siap sok ulang gelu siap nakapun ui neke kena lengan aing lut khususna urang Sunda simkuring ngawakilan sadayana para wargi sepuh anam jeneng istri nyaeta nepangan para wargi urang Sunda muga-muga YTPI sakali jaya tetep jaya tonton terus malam minggu wayang golek Giri Harja Tilu wilujeng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh!
tapi itu anak-anakan si Jemar. Aduh ampun, naga sakepu sampun masing pati tu makan yang perlaya saat Gusti Pati sakepu Gusti oke wala dia balat tam-tama naga orai bedul orai sansa orai walang orai totok orai hejo ansur lepur papan kai tulis kulat ayah dewa ngamuk mwakawi segera lalu dahkan ilmu natina bahamna nimulkan sena keluar dugi ke tempat seher anu paduruk kaya lain gila ningali eta kejadian malah nobros kana seuneu ngagunakeun tenaga anu luar biasa ilmu panemu jampe pamake hingga naka persona dugi ka amurasut sirahna mengsat sapisan ditemrat ku tenaga anu luar biasa. Jabang bayi jabang tutupa ainya sahabat aki jamata Paji Sidik Paji Sidik atau nanti jajang sari jadi awak tuas-tuas tu ingin lho itu eta tenaga jelema eta Gatot Kaca musuh datang mana enggak di dieu dikitu kareget Ini lempeng pisang kena urat tunuh.
Jika nama nggak hajawa itu temurnya. Luar biasa ya, orang ini kesabira tapi ya, bukan jago ini sama di peringgandani kan. Alhamdulillah kan, buat kubungnya agan ke diangkat jadi panglima tertinggi angkatan perang. Ya, moga-moga kan, mewah cepira. Ayang daun ayang, ayang jadi perada. Prada Leon, Prada Cagur, ya, Prada Dua, mangkere. Ada pipun anak pangabut kena yang jadi tentara. Ya, ya, mangkere. Tentara tercapai. Alhamdulillah, jang. Angkatan bersenjata hebat tu. Dah. Nah, pun dia agaknya. Luar biasa hasil karya para pujangga Jabang Tutuka dati nama Habrata nama Telaya Gatot Kaca di Gemleng. Jadi hasil para wali sareng para pujangga anu pinuh kupala syafah samiotik sareng sajabina mun syuk ditala'ah da kapan manusia teh diwajibkeun tapakur tadakur sareng tasyakur pamirsa sadayana nu di pulau nu eta nu di kidul nu di kaler sadayana di Indonesia ieu maksudna lamun beunang ku aing mah teu dilayak sia mah ku teu Nah, untuk desa teh.
kali saja dari sini jika tuan kaca sedih. Tak, namun ngejahat aing. Curi siap. Raden Jabang Tutuka Gatot Kaca lumampah ngajujuk kalawang selamat tangkap lan keluar atuh di luar parantos regreg patih sakepu serang baladia baladam tamat nangtang-nangtang para dewa margin naga persona dikemah nanuju haragungan socana tilas ditanyong. Hei para dewa saya, ayo kurang ajar buka. Para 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 para
orang anjing naon sabab anjing nggak pernah mengamukan. Ini urusan lain. Tahu bibiluan dan urusan lain. Ini kecuali urusan kaulah. Kaulah salahku lurah tamtama negara. Ya hak bikin zaman ini hanya dia. Ini lurah Cibubur. Thank you.
jadi bikin kamu baik. Akhirnya di bagian orang kobra. Orai kobra, orai sinuk, orai kisik, orai melanjung, orai hejo, gesiap, orai samsa. Hejo, ayangnya hoi aing. Jabang tutuka oko pikiran pati jeng sinaga percona mana aku terbaik tidak gur kain saat itu jenuh hari wasan gimana kita ringan buka jadi hoya naon budak jadi gede budak jadi gede budak jadi segede kolot boleh itu budak hayang ke kolot. Aisyah yang jadi kedua, ayo ke tuah. Budak-budak. Aduh, ampun. Atau kalau saya ke budak. Aduh. Budak, naon, budak aing bawa budak. Aduh, ampun. Lain-lain ke kolot, saya gede kolot. Mangga dihaturanan lingis, ya tuana lingis. Ya Allah tepati jagad mata. Amuing, amuing, adik.
Paman, Asep, itu juga Mang Cepot. Nah, iya Mang, iya Mang, iya, iya Mang Didio. Mang kan dijentong. Entong. Iya tuh. Saya tadi nama, ayo Mang Iring. Entong kena ui. Daya tak milu di sabar ugi gue deh, Mang. Tak gitu kasih Arjuna Timalan Kakang Panjinrada Kaulanu Sahabai Rupina anu kedah dialih kendama teh adigul. Ya demi kasalametan sarerea Timalan. Demi kasalametan balarea Timalan. Sabab lamun teu kitu urang bakal kena ku ancaman Bima. Keukeur masri naga personal ngamuk itu bakal katruka tutup buah sakitu wayana saha anu diperdih teh dewa naon bajingiring jeung tapak nengala nyaeta mentas supaya cicing dilaken sajeng katuhunana ieu budak sing bisa ngangkat leungeuna. Jadi kiwa kalayan tengen teh diansip ku bajingiring sang tapak nengara. Leres, oh mangga. Dihaturkeun ka para juwata mah sanga juwata parlementen ayeuna layar. Disuhunkeun atrapi dihaturanan leungi bajingiring sareng tapak nengara. Dihaturanan mangga. Iya, iya. Enya. Diaturkan kabajing luncat sareng tapak dodi haturkan kabajing bikang sareng tapak penayangan woi. Ya. Tong cocorowokan wae atuh gelo. Ya, eta si Cepot. Pas traji. Nah, ai ujang teh daek dipukut ku abah. Ya bukannya kabar dulu kabar apa cika. Waduh. Bangkok. Aduh, kasih bujang cinya. Kasih bujang cinya. Mana colocok-colocok abah. Cika. Colocok-colocok abah. Ngiling-ngilai. Siangnya otik-otik. Sungit kio iu budaku grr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 
Pantes na timurunan tah lamun bobo cina murun kailung na tah anak aing pikanya api tumurunya. Oh murun. Aduh, aing hidup teh sahang arante. Labang tutuka. Eh? Labang tutuka. Tutuka. Hari ibu na sahak? Ibu na teh kanjeng ibu. Tanya hun ngaran inung gurunya. Aduh, dupi cuang rama. Bapak tutuka teh cinang. Nang mana ya teh? Nang bapak selan. Oh, si bimbang gurunya. Obat. Oh, anu siapunya minyam? Oh.
Pasti tersayang tumampa. Pasti itu bisa dipuntir kadar, itu bisa disinglar papas dan anu tumiba. Iya, jabang tutuka ditangai kedua dampal lengena iya naga persona di alak ilik tepuguh lucu. Nangin barang sakit iya jabang tutuka gila ningali bubrilengan anak panona iya naga persona. Lajeng sekaligus ditajong atuh naga persona ngajuralit ngaburinyai maklum panon anu ditajong. Waduh, duduh, duduh, kasih. Arjuna, kolonun kula bisi cang saya sok tanya ngaran di budak. Aduh, iya. Sok tanya, ngarana? Ida, jabang tutuka. Teman. Aduh, ngeres iya. Naku naon. Saurna teh paman pek hidup teh saha pan putra jabang tutuka paman hoyong penak sareng ibu jabang tutuka. Alah inilah mau baca kasih. Tiasa cengkat kumaha geuning adi beurateun jiga nada puguh awakna beusi tulang beusi urat kawat tulang wajah daging beusi paripaosna amui kumaha tuh numawi urang tenang bae sagala rupi pasualan di mana hayang angus segala rupa pasualan itu kudu gawe anuran cage kudu gawe babarengan itu bisa kusorangan tetep kudu gotong royong urang namuara dina hiji tujuan pikenyalametkeun sararea nagara jeung bangsa wayahna urang kusirkeun dina hiji gawe anu eta gawe teh matak nyalametkeun. Wah sakitu wayana ieu kudu aya dewa widadari anu dipinahkeun gawe na ti sawarga. Wah amuing amuing kudu jar kudu aya dewa anu dimutasikeun nya euy wayana kararaul kayana kaula dikaul kaya budak nyaita dek mereng ngaran ngaran Gatot Kaca. Gatot Kaca sajabina tihidup ngaku ngaran jabang tutuka teh Gatot Kaca. Gatot Kaca diaturkan kepada dewa sanes Gatot Kaca tapi Gatot Kaca. Gatot Kaca tadi aku lepat. Syukur baja. Tiyang ngaran hidup teh Raden Surya Pringa. Surya Pringa. Surya Pringa. Surya Pringa. Hidup tiyang Batara Bayu pinggaranan hidup teh Bayu Putu. Bayu Putu. Bayu Putu. Bayu Putu. Tiyang Kasep Ibrahma ya. Saja bana ti jabang tutuka pinggaranan hidup teh Kerincing Musik. Kerincing Musik. Kata
catat. Jikan apa, Kasep? Apa? Aduh, hebat gitu. Daya tangkapnya luar biasa, nuhun, sabta pangrungu. Ciri-ciri anjen geus digawe. Ya, da asli Gatot, da asli Jabang Tutukan nama Pingaranan hidup saha eta? Kaulah para Basuki saha? Ngaranna teh Badalungan. Badalungan, Badalungan. Iye. Badalungan. Dikuring pada luhur. Atau pada magrib. Atau badalang. Eh, moye aing. Aduh. Lain aya wayahinya. Jang. Tua dekau cu. Saja barati badalungan teh badati dieu rek ka mana cu. Ka dewe cing ati-ati. Aduh eta si Uwa nepi ka kitu. Wa, tawa bodor wa. Teu nyari. Pastra jingga. Dah. Tong hiri sabeh paling tengke. Jingga tu pingke mah ulah dibabawa. Dah, ngingi cilik wae ka ulah nu. Sana mayah kaulah pun pacingiring, kaulah pun tapak mengalah kaulah nu. Ditarima. Ujastuti anyen dewa, pacingiring lan tapak mengalah. Malan kaulah nu. Ya. Para rasep itu tiba di lujat. Aduh. Baca dulu cacing tapak ni semua. Dari dari sieta yang nggak bodor. Bunyi sengseri kendi kemana na? Dari macam yang seri. Kenapa nak bulu kau macam itu? Cingan si asuk na baju miraga suk na deui. Sakitu pamenta kaula mana urang sami namprakeun panangan kiwa kalayan tengen. Mana adik ingeh ingeh ingeh. Kunyebat jenengan Allah nu sifat murah sifat asih. Siapa mulut ini orang? Siapa
Ketika sayang teman parai, ia jambang ketuka ditewak lajeng dicetrok begika mungsrat getihna. Atuh para dewa anu ningali diawang-awang cing jari cing karot seak komo Arjuna mah duika ngelepek. Ditangui ku Semar Badranaya disana. Itu kaya anana kejadian bisa luarin awang selamat. Aduh, batik jeng matahing pengubaran kendiri mat kunaon gusti kunaon. Aduh, silahkan ada ibu dapet dulu kan. Sapratannya pun iya Batara Bayu kengeng pansen tirsin narada. Nyaita iya murang kali pisedot ku tanaga bayu tanaga batin hingga pemelayang di kekana wiyati. Eta maksad di sana kapayun hiang waktu pasti jalan. Masing pati tu makanin pelayat tua. Sadaya nataya anu tegem berkayaan sawarga maliloka wita dari pati jalin para dewa pati karoja. Diayakeun gempungan sadayana para juwata marasa ngajupatan juwata para romanten bayarwaya nyaeta di Palemart Sukonda. Kaputusan Hyang Otipati Jagatnata ieu murang kalih teh kedah dilebetkeun kana citakan jelema lajeng dicampuran besi persani wajah perak timah sareng sajabina. Itu kaayaanana para dewa sadaya nyakseni kana ieu kajadian atuh Hyang Otipati Jagatnata nyaeta ngutus ieu Yamadipati wirih ieu urang kalih kedah dikeum digodog dina kawah sanca. Thank you.
Adipati, salah sawios dewa anu ngajagi kawah sandra di muka. Gabungan aja. Sawatara tina kesalahan, tapi tina kesalahan ieu teh mudah-mudahan we sing jadi hikmah. Sing jadi ilmu segala rupa oge. Sing jadi pura. Hei para dewa sadayana, ieu citakan rek dibuka kalayan ieu murang kali rek diabuskeun. Patna ieu citakan menta supaya dibantos nyanak besi persani wajah perak timah sareng sajabina. Urang genset, urang gembleng dina kawah sandra di muka. Panasan. Para dewa sadayana bingah anu taya papadana wayana parantos ngalaksanakeun gemlengan jabang tutuka dina kawah sandra di muka. Wari imurang kali terjadi sami dewasa salirana. Nanging daya nyawaan kunirahangan dika. Adil kakang panjin rada geningan tempes-mempes. Hartosna teh ieu teh sanajan wujudna parantos sagede kieu tapi gening daya rohan daya nyawaan. Yang akan dah pancen kaulah mah mengukul sesamet ke gemleng data dan lagi mawat. Ayana dijahit mawat keneh yang akan piraku hirup aja dah puguh di nasinu. Samet nyitak kaulah mah. Karena naun rupaha gawe anjin yang madipati sawang isuna. Maha ening eyang gening pun anak tersedai ketiasa hirup diri kehirup tanganmu. Tenang Arjuna, segala rupa oge ku gempur rewas jin sajabana mah bisik melengkung bekas nyalahan. Segala rupa oge kudu nete tarajenin sakamalanung tiklari mapai bukti nyucuk walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta ipis lapis kanal tapa kaitu na kudu landung kandungan jeng lair aisam. Laras muga-muga sadayana para dewa urang sami-sami merdih kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan. Urang samikeun frekuensina kusirkeun dina emutan muga-muga ulah kakeunaan ku owah gingsir sepi tentrem ayem. Urang sami-sami munajat kana kawasa mudah-mudahan ieu rohna anu jauh cingcunuh. Aku
Amuy. Persis bapak na eta sorana jun. Leres. Hebat itu, anjir. Aduh, dulu itu. Keren. Aduh, rambutnya diri moning. Ayo diri moning, tak gitu, Dain. Aduh, masih singa ya. Jika beti ya, tak gitu, nah. Aduh. Bang Sebot. Ya, kan? Ya, ya. Adil. Alim. Atau sini dia. Di sini, teman tu dah. Aduh, iya, sanaya daya. Bangga, kakang panjen rada. Ida pinjau yang nyabang tutuka tersangka tingkas. Ya madin aku nuhun, sawal sarang sindaga persona. Percaya elingan anak ya. Leras aja bang tutup aite. Tapi dia kan saya yakin. Ah dan upaya mau bisa balik deh. Ngomong ke sancur sirah nak. Tak mungkin. Bila kan Arjuna ya katipu. Cerita nemalan. Tundanya hoja bang tutup kak. Apaan widadari yang dewan gua cara rasu pajero biar deh kita nu ngomong nama tapi terus banyak kecil dewan bisa nama iya Kusuma, mana adikku? Sinjang Wasunona, timalam. Kalayan, belum cupis ya prahasta puncalkan sana alas-alasan kancing Garuda Mungkur. Moga-moga, ya krean tak kusuma ku hidup ulah dilaan. Timalan, mangrupakeun hiji kekuatan oranana beraja ingkang tumama. Laun hartosna. Moal aya pakarang anu bakal teurak. Waduh, Arjuna boga pahlawan di pinggiran. Amuing, amuing. Ya. Teras ku anak-anak dewek. Anu dicocokan teh Satria Baja Hitam. Power Ranger. Mekona ayeuna Gatot Kaca ge aduh luar biasa eut. Bajuna pakaianana ditata anjeung sajabana pada hari najara ciki teh Gatot Kaca namanya. Heeh, di najara cocokan. Mun asa dijajah teh. Pada hari na Black Kerupuk teh gambar cepot ieu mah. Pantes. Lamun dikalestarikeun budaya urang. Weh eta geus kali nih teh. Nyeri hate euy. Malah nyebut kerasakti begini. Padahal dewek ge boga anoman. Pikir. Ayeuna di ditu make jeung aya sumbokong. Padahal di dewek ge boga si kastop. Pikir geus ya. Aya wae aing mah nya. Mana yang ini korban jadi sakit pusat aja nama saya putra maksa neraskin lampahan nyaita modalan sin maga persona kuat berlalu mampak kasih kasih
supaya dihaturanan widadari sapta pahurungu. Eja! Pinuhun sabda pangrungu. Maksudnya kalau ini waktu saya nalu kena di dalam keruku kawat aku maha kawanmu. Pada hamun mencari baturan kode mutasi ini. Yung dewe mutasi ini. Harus siap dewe kawa kawa capek tang gitu teh. Rumah tangga dah yang pasaya, wae wae wae. Ini tak tinggal macam. Salo. Wayana. Cing bisa ngarekam naon rupa anu kadenge nu katingali. Jeung sajabana. Tapi lo damel kaulah nu mangateh teuing ku jeung hiji kapurut margarin tanaga tadi oge panarapati kasangakeun. Sakitu sak. Atur sakumaha Gustina. Kunjung sumangga kaulah nu wiujang. Leuyan sarayana para widadari oge para juata mana sanga juata perwanten bayar balia. Iya. Sang pengawasana kalayan kersana kalayan pengawasana kalayan ijina kalayan elmuna kalayan rohmatna kalayan pitulungna asukna baju miraga sukma kayu murang kali ayeuna boga ngaran anu sakitu lobana catet hidep bakal bisa ngampat jumantara waduh tahiyu wayahna pake tarumpah cerama tarumpah cerama nu kieu mah cupu ya ari maneh lamun eudeuk kitu bungkusan ku karemong tah kitu salam saha yang jeung gaib kas. Eyang mah tara jauh ti gaib. Timalah. Pake ita rumpah. Kan sana. Karumpah daun eyang. Madu cerama. Oh. Tarumpah cerama. Tarumpah cerama. Pakai ku hidup. Nah, saya etatnya etat tarumpah cerama tepikin ngejar. Nejeh jing nojer. Pikin ngeblesat ngapung nama hayok para dewa. Gunakan kesaktian anjen sorotkan kaya murang kali jabang tutuka. Lajeng Batara Bayu anu mimpin nyaeta lawatek aji waringin susah Oh
kambing siang. Hei para dewa, diaturkan ke para dewa sadaya banyak kempal-kempal tapi dirinya wetong didi huri. Sang ayah nyawaan memawi mangalingi Sing kerolotokna. Ya Pati Pati, hingga. Ya Pati Pati, bulan. Wah, rengse, kantun muka. Kaya sudah panas kene. Tiis. Aduh. Buka. Ya. Budak digodong dulu. Biasa namun di lemur, aing teh sok ngagodong hulu domba. Panai balik nabe teh dina juru panggung teh sok aya hulu domba. Sok digotong. Kadang-kadang dewek hayang hulu domba eueuh geus aya nu mawa. Kang Tardi geus kitu teh. Saya geus asyak teh cenah nulungi teh. Kitu aing Kang Tardi. Ulah sok amak-amakan wae cenah sia. Dan aksinya gimana ngapainnya gitu. Aduh, mudah-mudahannya yang digodok. Digodok gila kawasan dari muka digemleng. Dicampuran busi persani wajah perak. Yang penur. Juga nih kena jadi urak. Eh ya. Anak, bisa kali-kali mau perlu gagal lain deh. Kalau gini, kenapa ya? Ya.
Mudah-mudahan ya budak teh di mana-mana geus digembleng di kawasan anu muka boga gawe di Batam. Nyujeng tepang ieu sareng urang Batam. 15.000 euy urang Batam jadi. Ya. Omong Bapak Haji Ismet mah. Bapak Haji Ismet Abdullah eta teh gubernur Riau. Aduh. Bapak Dedi S. Komarudin, Kapolda Riau. Di Garut teh. Aduh. Ingat teh Garut-Garut kitu teh ingat teh si Ucok. Lalu demi negara, demi bangsa, demi keselamatan memangat teh teh bujang hiak kapurut marganing tanaga larapati kasangakeun. Yes, topir kau lalu. Ya. Tak itu nu digawe bener. Dekimitasikeun teh atoh. Atuh kumaha bareto panginitan geuning-gina nyieun proposal? Dina eta teh dina lamaran sanggup dikerjakan di daerah mana saja siap. Siap. Hayu dipindahkeun mun kajian juga sobok nih. Heeh, dibelaan di dukun. Da pangasilan gede di dieu. Nggak yang naik ya, ya. Tak itu kemana kau lanun, tapi tak terjauh hubungan ma terus kenca katuhu iya budak nganungaran jabang tutuka wayahna anjen anu bisa ngobah kenu dua lengan antara kenca jeng katuhu suku kenca jeng suku katuhu. Dia stokin kemana kalau nu sakit tu? Wajah nawe, ayat nak ini. Mana kau lalu sok? Mepet bayu, rapsida kapsinu tu tunggal mati ni bebahanan satu dria. Satu araning opat, dria araning angen angen. Sir budi cipta rasa. Kau lalu mana? Dan nira pingkang ngawatek aji kang linengi ngawatek aji kang ngantanan ya asa kayaknya para dewa. Para cuata merasa nggak cuata perlu manten bayar bayar oge pangeresah yang ngetipati. Ngahaturkan rebunuh nasa ketika bingahan milih kalau bakal pindah gawe tisa warga. Kalayan hapunten dina salabating kaula kempal di sawarga meneloka bilih hanya kelapatan ageng sumatan awit muka tiasa ngemalu tinggi ayo wilujang anu parantos dewasa wujudna usik kalayan kucap kicil. Segede gitu sorana gak genun. Gitu ini sih ya udah ya syukuran dulu ya ya gak mau ayo manu rek dadu gue karunya karunya kandung merek kandang kalau ngomong batu ya ampun.